Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Alhamdulillah Mang dina kaayaan sehat atau mugi wae mitra dangu ge sami pada sehatna. Mitra urang neraskeun hanca garapan dongeng Mang Barna nu katunda carios kalayan judul Samagaha di Cempala karangan Ki Leksa. Urang teraskeun deui hanca nu katunda. Upami teu lepat hanca nu katunda teh parantos dugi ka hayu urang susul. Tangtu can jauh sabab moal bisaeun ganjang euy. Kituna teh bari ngenyed deui les kuda. Ngan teu bisa lumpat, leumpangna ge ngateyep. Sabab mudun bari jeung remet ku areuy. Pami teu lepat dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok ah kaparayun. Sadayana. Mitra kaum dangu kala hideung jeung kala biru terus mapai lacak udaganana dituturkeun ku pangawal opatan tingkala suruk ting kurusuk bari rancingeus loba kasieun bisi ponggawa Cempala ngabongohan tapi barakah teu aya naon-naon da kabeh ge teu aya nu eureun runagraneg tapi kebat babarengan. Tina ku hantem disusul. Akhirna alitan para ponggawa Cempala teh kasusul. Gero kala biru ngagorowok tarik susumar ka urang Cempala. Mangkaning di jero leuweung sorana handaruan bijil aweuhan. Wadia bala Jempala dagoan andika mondong kebatnya lumampah rajan kabur ka sisi langit ku kaula moal burung diudag bagus urun tepi ka dinya dagoan ieu kaula. Kitu pok-pokanana sorana bedas aweuhan bating saleor kadenge pisan ku balad Cempala. Nyapuguh sarerea ge ting rarenyag hulu balang ngagebeg ret ka tukang. Cilaka si kala hideung jeung kala biru geus ka dieu. Hayu lumpat cing tarik. Tuh kudu tepi kana mumunggang itu tuh engke tidinya urang hujanan ku jamparing. Kitu cek hulu balangna. Baretek kuda aya puluhna lumpat ting beretek di jero leuweung. Nyapuguh maniseah ngaguruh. Bagong ting gudubug reuwaseun. Terus kabur jauh. Manuk-manuk ting garapak kasintu ting gurupuk kagebahkeun ku nu lumpat. Gero kala biru ngagorowok deui. Nangtang ka urang Cempala. Tapi nu ditangtang teu malire anggur terus lumpat tarik ngahaja muru heula mumunggang. Neangan tempat nu merenah keur narajang musuh. Teu kungsi lila tapi kanu dituju. Kuda malik kabeh ngaharegak bakat ku cape. Atuh pasukan anu nyekel jamparing langsung mentangkeun panahna. Belesat, belesat kahujanan kala hideung jeung kala biru anu mangpret dina kuda dituturkeun ku pangawalna opatan. Porolok cerep-cerep jamparing aya nu nanceleb dina tetangkalan sawarahe deui nyipat dangdaunan. Mani rabeng haliberan. Loba oge anu keuna kana awak kala hideung jeung kala biru, tapi eueuh hardina sabab kulitna kandel. Tapi teu kabeh mubah. Aya jamparing anu keuna kana beuheung kuda. Jaul kuda ngajaul luhur pisan cerep deui keuna dada na jungkal kuda teh ngajungkal. Kalabiru kapangpengkeun ngagebut gugulitikan. Aram jadah sedan alasya. Kalabiru kukulutus korejat hudang deui ari ret kudana ngabebengkang. Getih ngucur tina tapak jamparing. Atuh bareng kalabiru teh lumpat bari di barung amarah nuturkeun kuda lanceukna anu can kabeunangan. Pangawalna nu opat lumpatna babalicetan sakapeung metakeun tameng nakisan hujan jamparing. Jalan nanjak beuki deukeut ka balad Cempala, ulu balang mani geregete. Gero ngagorowok. Podaran kudana podaran. Podaran euy kudana. Cenah burusut. Tumak ngahujanan kuda kalah hideung. Nya puguh kalah hideung teh riweuh pakupis nakisan tumak. Manehna mah teu sieun da weduh. Orok aya dua tumak nanceleb dina beuteung kuda, dadana beunang ku jamparing. Jaul jungkal gulitik, kuda ngagulitik kalebak, mangkaning aya kalabiru keur lumpat. Atuh teu bisa dicegah deui. Kalabiru kagalai ku kuda anu tiguling. Kerobas kerobas manisea. Kalah hideung kapacelengkeun rag-rag kana areuy cucuk. Tapi teu naon-naon ukur gageleneng we bari ngeupeuleukeun peureub. Setan kurang ajar ya. Korejat hudang deui terus lumpat bari gogorowokan nangtang ka urang Cempala. Tapi ponggawa Cempala teu cicingeun. Kabeh ngagunakeun kamampuhanana. Aya batu sagede telebug disungkal ku kai, digulingkeun ka laneuh. Kerobas kerobas seor manisea. Cileng-cileng anak buah kalabiru tinggara jeung luncat sieun kageleng ku batu. Kalabiru kokoceakan. Tas kagalai ku kuda diancam batu anu ngagorolong. Tapi bisa keneh ngagulingkeun awakna ka kenca. Kek atuh geus kitu mah muntang kana dahan kai. Dius batu teh ngaliwat. Sajengkal antara gorobas seor batu terus kalebak. Sorana mani ngaguruh kalabiru amek. Pangawal beureung. Maju sia babalak. Kunaon kalah kating pun kitu. Hayo maju tuh musuh tewakan. Bari molotot ka pangawal anu opat. Anu sasalingkeran kana tangkal anu galede. Heuh da sieun katiruk jajantung ku jamparing musuh. Ngadenge kalabiru nyarekan. Opatanana lumpat bareng nyusul musuh. Lumpat bari nanyak nya puguh meuni oseh-osehan. Nyaba sieun ku tumak jeung jamparing. Seak aya tumak ditahan ku tameng belentrang tumak teh katahan. Tapi jamparing ngahieng kana beuheung. Cap gero ngagorowok pangawal kalah hideung beunang hiji. Ngajungkal terus gugulitikan kalebak. Ningali kitu baturna ukur ngarahuh ngegel biwir. Bari jajantungna ratu grek mundur sieun kudunungan. Kapaksa maju deui orok haya. Tumak jeung panah terus murubut. Batu jeung naon wae nu bisa dipake pamaledog ngahujanan ka balad kala hideung. Maju terus, maju sia kehen, maju. Kala hideung terus gogorowokan nitah maju ka pangawalna. Manehna sorangan daranagan wae sabab teu kaur maju balas nakisan tumbak jeung panah. Sakapeung nyingkahan batu nu rek ngageleng awakna. Tina ku hantem dihujanan ku jamparing jeung tumak katut batu. Pangawalna mah nungtutan bareunang ting jarungkel ting gulitik pating garero teu aya anu nulungan. Nya ari kala hideung jeung kala biru ieu mah teu teurak ku pakarang. Kulitna liat, awakna kawas badak. Atuh terus lumpat nyusul balad Cempala. Hulu balang ngarasa keung da sidik moal kuat. Ari kudu ngayonan manusia kitu mah. Kero ngagorowok tarik. Monor! Monor! Monor euy, monor! Cenah kituna teh manehna ge bari marikeun kuda. Berengbeng lumpat kuda ditegarkeun. Soradahan leutik ting peletok potong. Sorak kalakai katincak manisea. Breng kabeh lalumpat deui. Nya puguh kala hideung jeung kala biru tinggalin. Sabab maranehna mah kudana geus paeh teu bisa dipake deui. Setan deh lingasna ger. Hayu udah gadi, hayu. Cek kala hideung bari terus lumpat, bari ngahegak. Geus gregeteun hayang gerang ngancurkeun balad Cempala. Tapi beuki lila kalah beuki pajauh. Lantaran balad Cempala mah tarumpak kuda ari kala hideung jeung kala biru mah lumpat. Tapi najan kitu ge terus diberik. Teu aya kacape. Malah mah kalah beuki amek. Sabab pangawalna beak kabeh, kudana euweuh anu nyesa. Cag tunda heula nu keur paudag-udag. Ayeuna kacaturkeun Jaka Bumi jeung dua pangawalna anu satia, nyatana Ki Sarja jeung Ki Mursila. Leumpangna teu rusuh, teu asa dibebereg lantaran ngarasa aman. Da pasti musuh mah ngudag ponggawa nu sarombongan tea. Jalan nu disorang bisa milih. Kuda teu capeun teuing nu tumpakna ge rada salse. Gusti, bade ngabujeng ka mana ieu teh? Margi moal tiasa diteras-terasan di leuweung mah. Margi seueur keneh sato galak anu ngabahayakeun. Ceuk Ki Sarja manehna ngarasa melang. Maksud kaula teh rek ka nagara Kutakalang. Tapi asana mah moal bisa tepi ayeuna sabab keburu burit. Kumaha tuh? Raden Jaka Bumi bingungeun. Duka kudu kumaha? Sae pisan upami ngabujeng ka Kutakarang mah nanging kedah ngaler deui panginten. Upami ngidul teuing bakal lebet ka leuweung anu langkung kandel. Beuki teu aman kanggo urang. Upami ka kaler mah bakal anyog ka sisi nagara. Sanaos tebih keneh ka lemur ge bakal menak tegal atanapi kebon. Kitu saran Ki Sarja. Alus eta saran deh. Alus. Tapi nah moal amprok jeung musuh. Sabab para ponggawa lumpatnya ka sisi kaler. Nya mugi-mugi we ulah amprok. Nanging upami ayeuna teu enggal mengkol bilih wengi manten. Tah di dieu ge tos hieum kieu yeuh. Tos teu katembus ku cahaya paron poe. Nya hayu atuh. Moga-moga we ulah amprok jeung nu nyusul. Mitra, atuh geus kitu kuda teh mengkol ka kaler, robah tujuan. Nu tadina ngidul semungulon ayeuna mah cepet ka kaler. Sabab Ki Sarja geus apal. Yen lamun teu buru-buru mengkol ka kaler, bakal asup ka leuweung hideung. Leuweung anu leuwih gerotan. Raja Jaka Bumi percaya pinuh ka Ki Sarja. Sabab Ki Sarja jeung Ki Mursila teh geus legok tapak genteng kadek. Memeh diangkat jadi pangawal pribadi kungsi jadi prajurit anu sababaraha kali miru perang campuh ti zaman Prabu Eka Jaya keneh. Gancangna carita nu lumampah geus jauh ti urut tadi dikadarkeun bet motong jalan nu disorang ku para ponggawana. Meneran pisan ka palebah tanjakan nu dipake perang tea. Reg atuh Ki Sarja teh anu leumpang ti heula teh panona molotot. Asa reuwas nenjo nu ngajoprak hareupeunana. Jaga bumi ge liren Ki Mursila olohok. Sabab aya pangawal kalah hideung anu tiwas ting jaloprak mandi getih. Mayit saha eta teh kira-kirana? Rupina mah musuh. Da geuning pakarangna kitu, nanging bilih ponggawa Cempala urang cobi parios we. Cek Ki Sarja jeru turun tina kuda, mayit teh diilikan hiji-hiji di papai, nu kapanggih mah kabehna aya tilu. Tetela euweuh nu wawuh, kabeh ge teuing ti mana. Kumaha? Pihak musuh Gusti. Nanging ku ayeuna kieu teh janten tanda yen ponggawa Cempala tos bentrok sareng balad galah hideung. Abdi mamelang memilih seueur nu korban margi si kalah hideung moal aya pitaningeunana. Cek Ki Sarja manehna melang ka para ponggawana. Doakeun we muga-muga sing ditangtayungan ku Allah. Hayu urang lempang deui bisi patepung jeung musuh. Urang teh kudu buru-buru tepi ka Kutakarang. Mangga Gusti mangga. Brala leumpang deui rada gancang ayeuna mah. Da diudag-udag kasieun. Ngan untung jalan beuki babari teu remet teuing cara tadi sarta teu talaha teuing deui. Mitra kaum dangu urang gancangkeun ieu carita. Kira wanci Sarya Kelayung. Jaka Bumi jeung Ki Sarja katut Ki Mursila anyog ka sisi leuweung. Bungah anu taya papadana lantaran salamet tina udagan kalah hideung sarta bisa bijil ti leuweung. Mitra kaum dangu Ki Sarja jeung Ki Mursila katut Jaka Bumi bungah anu taya papadana lantaran salamet tina udagan kalah hideung sarta bisa bijil ti leuweung samemeh reupeting. Breh pamandangan endah pasawahan upluk aplak lemur-lemur pating jarum pluk ngan sidik jauh keneh. Mun leumpang teh moal tepi 2 jam deui. Tapi sanajan kitu ge tetep ngarasa bungah da geus bijil ti jero leuweung. Bagja temen geus bisa tepi ka nu caang. Tuh aya pasir hayu urang reureuh heula di dinya. Jeung lapar deui kaula mah. Sugan we aja dahareun. Saur Jaka Bumi terus laleumpang deui, tapi teu gancang karunya ka kuda capeun. Jog anyog ka hiji pasir. Hana breh dilebak bet aya saung hateupna ku eurih. Di hareupeun saung aya pakarangan anu lega. Dikuriling kurungkun cau mani marontok laneuheunana aya pancuran. Rakanyalah geuning itu aya saung. Hayu urang datangan. Sugan we aya nu bogana sarta bisa dipentaan tulung. Jaka Bumi nunjuk ka eta saung. Mangga Gusti mangga. Terus tiluanana nu rugdug mudun beuki lila beuki kalaneuh nu akhirna jog anyog ka hareupeun saung. Reg kuda eureun nu tumpakna jerat jerut tarurun. Raden Jaka Bumi ngadeuketan ka lawang saung. Terus uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab pribumi. Nu tetela geus aki-aki deui wae mitra. Tarojol bijil red kasemah. Atuh mani ngajenghok terus dongko. Ai ai geuning aya jamu. Ya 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 je. Eh, pangapunten. Abdi teh ngaganggu ieu puguh abdi teh poekeun wangsul ti leuweung. Ah, mangga mangga. Geus mah dinu kieu mangga bae. Yo gaduh galebet. Ceuk si Aki dareh-deh naker. Aduh, teu talangke blus tiluanana ka jero. Ana breh kaayaan di jero estuning pikabetaheun. Aya bangku tina awi meuni geus harerang. Laleucir lantera geus diseungeut dina tungku seuneu meuni ruhai. Panggang daging uncal meuni girinyih seungit. Ngahudangkeun rasa lapar. Si Aki pakpikpek nyayagikeun susuguh cai enteh diwadahan dina batok. Lalawuhna cau muli tilu sikat ditambah ku beuleum sampe mani hipu muyutuk. Mangga ngaleun heula ujang. Ada banginden jabe sareng hanyangnya. Ih, mangga mangga haja nuhun kana kasayan mana dijambi. Ya ya mangga aduh aduh lumayan. Mitra teu diengkekeun deui da memang kacida laparna. Tiluan ting celebek kana beuleum sampe. Di dieu mah kapaksa jaka bumi teh tuang satata jeung pangawal. Teu ieuh aya watesna. Rengse barang tuang reup poek cari cangkas jeung bebence reang patemalan. Si Aki amitan rek salat heula. Atuh nu tiluan ge asa kaingetan. Terus kacarai abdas geus kitu tuluy sarolat. Si Aki jiga nu hare-hare. Pada salat magrib teh ngadeluk we wiridan. Cengkat-cengkat geus waktuna salat Isya. Atuh semah kabawakeun. Sakalian nanada kanu kawasa nyuhunkeun pitulung sareng panangtayungan supaya salamet bari jeung bisa ngajait cempala tina balai. Geus salat Isya kakara si Aki teh nyang hareupan semah kalayan daria. Pangapunten lagi je bari lumaos. Margi kasadayana oge je ajan kenal. Ya, dunia nganyar binangi. Ujang je ya ajenengan di mana gawit naon margina wayah ieu bejaya di ieu pajembadan. Wah, aya sia ngejagi maka je arang langga aya jalma. Mana gomo ari wanci sareupna mah. Jaku margi giju mangga dilawak baraga ka aki ulah aya nu disinang siloga. Ulah rek disumbut-sumbut ulah was-was aman di dieu mah. Yeuh nuhun. Abdi teh bingah enggal ditaros. Kieu saleresna mah. Teu asa-asa. Barabat jaka bumi teh ngadadarkeun lalakona ti awal tepi ka akhir. Diterangkeun sagala rupana supaya kaharti ku pribumi atau meuni colohok si Aki teh. Sajongjongan mah mencorong we ka jaka bumi. Sanggeus rengse nu cacarita nembe si Aki teh tumaros deui. Jadi ujang deh. Kaya punya deh Raja Jempalanya. Upami dipercanten mah nangingnya kitu nunyu menak apes. Huleng si Aki teh ngahuleng. Mani uleng anteng kawas aya anu dipikiran. Jaka bumi jeung Ki Sarja katut Ki Mursila teu ngaromong. Nungguan heula kasauran si Aki. Hari gitu jalan mah. Hampura atuh Aki deh. Sabab teu bisa ngahormat ka raja. Tapi aki jeung karunya ka nu Tunggala. Hayang nulungan boh ku canaga boh ku emudan. Manawi bahan ka Jambi bade ngiring jabung tumalapung. Sahilkeun sabeunyereun. Duh, ditampi pisan, ditampi pisan. Sumangga kedah kumaha abdi teh sepuh. Margi abdi teh nuju menak kasesah ieu teh. Teu gaduh pamundangan saur Bagawan Eka Jaya mah hiji-hijina anu baris tiasa ngungkulan hal ieu teu aya deui. Kajabi ti Raden Jakarara. Nanging anjeunna teh nuju tapa di Gunung Himalaya. Duh, tebih pisan. Sanes udag-udageun. Saur Jaka Bumi Darya naker sarta teu kagok nemrakeun kasusah. Lajin kumaha wae ge ieu aki-aki teh sabenerna mah leuwih kolot ti manehna. Ah, kieu wae Raden. Mangga ayeuna mah sing raos jaralik di dieukeun we lanan. Wah, di saung butut oge. Jangke wayahna ulah aya anu kulem. Sing garetol we wiridan sabisa-bisa. Pek nada ka Allah nu Maha Welas tur Maha Asih. Keunya agi, agi malek di luar we sarede da geus tumanjil. Agi milu ngaduakeun. Muga-muga sing turun pitulung di Allah. Jalannya mah kumaha bae. Ngan dina manah sing kuat tekad. Mugi-mugi Raden Jakarara sing enggal mulih. Wah, sakitu we. Mangga, mangga. Abdi sadaya bade tumut kana piulang sepuh. Ah, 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 ah. Syukur prak jalankeun. Mitra Raden Jaka Bumi jeung Ki Sarja katut Ki Mursila teu was-was, teu asa-asa. Sarerea pinuh ku kayakinan. Terus ngalaksanakeun papatah ti pribumi. Ari si Aki ngaleos kaluar, les teuing ka mana. Peuting beuki jempling, langit angkeub meuni merdong daya bentang anu temong. Sora cari cangkas jeung bebence patemalan. Simeut gadung patarik-tarik ti kajauhan, kadenge sora ajag nu babaung. Dina kaayaan kitu. Di jero leuweung aya nu tingkurusuk di nu bala. Leumpang bari mopoek sora nu ting rarahuh patemalan. Tapi eueuh nu aral. Kabeh ge tumarima kana nasib. Horeng si mana horeng eta teh rombongan Ponggawa Cempala nu keur dibeberik ku kala hideung jeung kala biru. Untung kasapih ku peuting nu ngudag ge rada bingungeun, heuh puguh poek. Sora bebence patemalan, sora sato leutik disarada. Ungkut-ungkut, ciang-ciang dialokan ku sora lonok, dipirig ku sora jangkrik. Sakapeung sok kadenge sora ajag anu babaung, atawa mau ngagaur matak maruringkak bulu punuk. Malah kuda sok tinggurubug. Awas, ulah ganjang teuing leumpangna euy. Kuda tungtun. Ceuk hulubalang ka anak buahna. Terus maju lalaunan leumpang dipaparah. Teu beda jeung nu teu ningali memeh ditincak diajar-ajar heula. Kacida sangsarana leumpang poek di jero leuweung. Tapi geus narima kana nasib. Sararea teu aya nu aral subaha. Malah mamuji syukur ka nu kawasa. Maranehna tetep salamet. Teu aya anu cilaka ku kala hideung jeung kala biru. Tapi dasar kudu panjang lalakon mitra. Aya we gogoda di perjalanan teh. Keur poek kitu teh aya maung disada deukeut pisan. Atuh kuda teh ting gurubug pating harim pating alajret. Sieuneun pisan ku maung teh. Sabab pasti eleh mun tarung teh. Kahiji dina kaayaan peuting. Kaduana teu nyaho di kaler kidul sarta sabagian pakarang geus beak. Tumak beak jamparing karigonewana. Nu nyesa teh pedang jeung gada. Aduh, cilaka aya maung kumaha Kakang. Cek salah saurang ponggawa bangun anu ke. Ulah sieun ulah geung narada we kanu kawasa lah. Menta ditangtayungan kuda ceklan lesna. Ulah dilepaskeun bisi kabur. Cek hulu balang ngalalemu anak buahna. Padahal manehna ge keueung. Ngan aya berkah maung teh teu ngadeuketan. Malah mah kalah ngajauhan sieuneun ku manusa. Tapi aya we gorengna. Sora kuda nu ting hariem jeung seahna sora jelema kadenge kanu jauh katangen ku kala hideung jeung kala biru nu terus ngudag. Tah sada kuda euy. Tuh itu tuh ayo kajangan leumpangna. Ceuk kala hideung bari terus lumpat. Poho yen harita teh peuting tur aya di leuweung. Gedak nengar tangkal kai jengkang blek bujurna titeuneut. Kunaon Kang? Aduh, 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 poho bogo ge. Aduh, aduh, ieu bujur. Aduh, ieu bujur. Aduh, poho rarasaan di sisi laut. Ceuk kala hideung bari nangtung deui ngusapan tarang jeung bujurna. Tarang karasa ateul, bujur karasana mani linu. Teh kudu lompat atuh ka. Leumpang ge moal burung kasusul asa ulah pungka pengkol. Sarta apalkeun datangna sora, pasti kasusul. Ceuk kala biru. Terus atuh duanana leumpang ting gurawil, ting kurusuk leumpang gancang bari teu nenyo. Ngan untung duanana geus tuman leumpang di leuweung. Da basa di pulau kosong ge salila 10 tahun teh tara boga lantera. Atuh harita ge teu ieuh susah. Terus we leumpang hayang buru-buru tepi kanu disusul. Nya akhirna kala hideung jeung kala biru tepi ka rombongan cempala. Cakakak seuri sorana handaruan, mata keueung jeung geueuman. Teu burung kasusul sia. Jig rek lumpat ka mana? Beunang ayeuna mah sia. Mitra sora seuri kala hideung pating saleor aweuhanana. Puguh we ponggawa cempala teh reuwaseun. Kabeh oge sabab teu nyana bakal kasusul ku kala hideung jeung kala biru. Awas, siapkeun pakarang. Ceuk kudu bala ngabejaan ka baturna cugceg kana pedang jeung gada. Nya jantung ratu gelempang asa teu napak. Hate pating sarblak. Malah geus aya nu ngarep-ngarep kana datangna ajal. Heuda eueuh harapan kana hirup. Cilaka. Ayeuna meureun paeh teh. Hampura mak, makna hampura. Kami moal bisa balik yeuh nyawa geus aya dina tungtung pedang musuh. Hampura makna titip barudak kade. Kitu cek hate salah saurang ponggawa. Komo nu leumpangna di tukang mah bujurna rerempodan hatena peot. Mun beurang mah bakal katara beungitna sepa. Tapi kersaning nu maha kawasa. Ujug-ujug bray kaayaan jadi caang. Kawas kasorot ku bulan gebeg para ponggawa ngarenyag ting lalieuk ting rareret. Sidik awas kapada baturna. Heh, caang, ayo lumpat. Jalan lempeng jeung datar, ayo. Ceuk hulu balang bakat ku atoh. Gajleng kana tongong kuda beuretek ditegarkeun. Atuh sarerea ge bungah jlungjleng kana tonggong kuda. Barengbeng lumpat maniseah ngaguruh. Tingkorobas tingkurutuk. Rabeng kuda lalumpatan. Ting balicet pungkal pengkol. Sabab loba tatangkalan. Ari kala hideung jeung kala biru ngajenghok. Manehna mah anger teu nenjo naon-naon da poek. Ngan ngadenge sorak kuda we anu lumpat. Kadenge sora dangdaunan anu seah kadupak ku kuda. Ai ai, aya naon adi? Sada kuda anu lumpat euy. Cilaka kagareuwah meureun tangtu maranehna kabur ieu. Lah moal jauh kabur ge sakieu poekna hayu urang udag. Pan tadi ge kasusul geuning komo ayeuna kadenge seahna. Ceuk kala biru. Atuh terus duanana lalumpat ngudag musuhna. Sakapeung nengar tangkal sakapeung ti gurawil. Tapi duanana teu aya kanyeri. Terus lumpat ngudag musuh. Tapi barang keur jongjon lumpat, ujug-ujug jeleg hareupeun kala hideung, aya aki-aki make jubah bodas. Iketna bodas, make sorban, sarta nyepeng tas be eta aki-aki teh megatan pijalaneun. Tina jubah anu bodas teh bijil cahaya. Tepi ka bisa nyaangan tatangkalan sabudeureunana. Oge nyaangan ka kala hideung jeung kala biru. Reg duanana eureun kaget nenyo aki-aki di tengah leuweung. Saha anjeun rek naon make megatan kaula? Gala hideung gala biru andika teh teu boga raya rumaya. Andika geus cukup ngorbankeun deungeun-deungeun anu teu tuah teu dosa. Ratusan jalma geus binasa. Tapi naha masih keneh ngabeberikan nu sejen. Naon tujuan anjeun anu nyana? Paduli teuing sia. Naha bet usiran ngajedog we sia aki-aki mah. Teu kudu pipilueun kana urusan batur. Halik cingkah. Mondong pipilueun kana urusan kaula sia aki-aki. Tak bisa, tak bisa. Kaula teu bisa ingrah kitu bae. Kaula hayang nyaho kana maksud jeung tujuan anjeun. Nah ngabelaan naon tepi ka tega mateni nu tanpa dosa. Ih, aki-aki bisi andika teu nyaho. Ieu teh ngabelaan kahayang jeung cita-cita. Kaula hayang ngadeg raja di Cempala. Kaula hayang kumawasa di eta nagara. Mun ponggawa nu dibeberi ku kaula teu paeh kabeh, isuk jaganing geto bakal jadi cucuk rungkang ka kaula. Lumada kudu dipodaran kabeh ku kaula. Anjeun kaliru. Ujar kitu moal madak laksana cita-cita. Pilagu anjeun duaan teh sadar. Sanyana anjeun teh dipake alat ku si Gandara. Nu capena maneh, nu senangna batur. Nah, teu terebeng teuing, betaek dijieun kuda ku jangan-jangan. Wah, setan kolot. Kunaon sia make mamadahan ka aing? Da aing mah teu butuh ku papada halik nyingah sia bisi dipodaran sia dijieun tumal di dieu ku aing. Nah, ari kitu mah teu naon-naon. Tapi ulah kaduhung mun isukan datang wawales bikeun andika. Sabab manusia nu ngalajur nafsu ngumada amarah awal akhir bakal jinemu jeung pangbaresan anu sajimba. Ganeng sia gagi beot bebekeun da sungut teh sia. Nyaan sia ieu mah modar maneh teh. Kala hideung geus teu sabar. Seakna rajang ka eta sepuh peureupna meni ngahiung bangbaraan. Tina awahing kutarik tapi sepuh nu make jubah teh kawas angin. Ditonyok teh teu keuna, kawas nonyok haseup. Seak geblok peureub milepas kana tangkal kai. Dorok-dorok kai beungas bru seor meni ngaguru. Kala biru milu ambek sebrut narajang ku peureupna. Tapi kawas lanceukna peureupna kawas nonyok haseup. Jekuk kana tangkal kai borobot kaina beungas. Hiuk aya angin ngagelebug. Seor-seor ngaguruhan daruan. Les eta aki-aki teh ngiles teu puguh ka mana losna. Kaayaan di dinya poek deui kala hideung jeung kala biru ngahuleng duanana teu ngarti kana eta kajadian. Kurang ajar sugan ngan ukur tetenyoan wungkul nu tadi teh. Mustahil Kang, da kuring ge nenyo. Ayo ah urang leumpang deui. Urang cempala kudu beurang kabeh, urang cacar ulah aya nu disesakeun tuman. Cek kala biru terus laleumpang deui. Mitra kaum dangu kocapkeun para ponggawa anu negarkeun kuda tea terus mangprung teu eureun-eureun. Ari gok teh ka sisi leuweung, manggih tegal mani mayak pak nya puguh nu lumpat teh atoheun. Kuda beuki tarik lumpatna teh tinggurutuk mani ngabring. Kebat nu lumampah akhirna gok ka hiji pasir. Kalebak awas aya nu nyengcelak kelap kelipang atoh nenyo lampu teh. Terus mudun dituturkeun ku anak buahna. Sorak kuda tinggurutuk napasna mani ngahegak. Ari gok aya saung dicangan ku lantera. Diburuan aya kuda satilu-tilunya puguh sarerea ge heran. Terus hulu balang teh turun ngadeukeutan ka lawang saung. Anu saterusna eta hulu balang teh uluk salam. Assalamualaikum. Aya anu nembalan harita teh. Puguh we beuki panasaran. Antukna eta hulu balang sup asup ka jero saung. Ari nyampak teh aya nengong gitu. Cager pohara hanyakal ka beujeung nengnong. Dugi ka diheula insyaallah enjing urang teraskeun deui. Hapunten sadaya kalepatan, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.